Lumayan sakitu luar biasa. Berarti imanna aya keneh tambah imanna. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Aya sababaraha kepala desa nu datang ka kula setelah tanda tangan gereja kuari hirup asa teu pararuguh. Camat anu kamari caritakeun geus teu pararuguh datang ka kuari teu pararuguh cek nya hirup. Kudu kumaha kudu kumaha teh seperti eueuh jalan. Itu keneh sababara kepala desa nu kungsi tanda tangan ka kula datang deui bangun molotot kitu. Bangun henteu kontrol teh. Nah itu setelah tanda tangan teh loba penyakit tuh model karena itu di dunia keneh geus dikitukeun komo meureun di jero kuburan mah teu digencet. Masya Allah, Masya Allah. Sabaraha sih keuntunganna tanda tangan? Mungkin motor, mungkin mobil, paeh ditinggal. Tapi nyana dibelum disiksa. Masya Allah. Kadanan cara ditu mah di Taliban mau perang ngalawan kafir teu eureun. Di Irak ditangtangan ku urang Irak. Dek dibawa deui ge ka ditu ka Amerika. Ulah cek jana. Oh, omean kami di dieu. Urang Irak mah kos itu dek dibawa ke Amerika diulahkeun ku nyana. Oh, omean cek jana. Oh, bunuheun. Eta pan wah wah raja eta boga jiwa anu model kos kitu. Iran menang tangan ka kafir teh siap tempur. Ai kunaon di urang mengpeleh mayoritas Islam di Indonesia di 90% kuari turun menjadi 85, bejana geus turun deui jadi 80, tapi loba keneh lah. Sakitu mah loba keneh. Tapi mana ieu kualitasna? Masya Allah. Mun ka kota teh atuh nu ngaji kuari, nu ngaji kuari, marake kopea. Geudeung mah ka ditu atuh open cup. Nyana-nyana keneh. Anu minuhan majelis nyana, mun aya orkes atuh nyana keneh ja. Masya Allah Gusti. Kunaon jadi kararieu hirup. Ya Allah, ya Rabbi. Horeng nyana-nyana keneh Gusti Allah nu agung. Sabodo tah mah nu penting mah sing hade urang keur dideleukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Be isin amat ieu hate keur dideleukeun bulak belok. Isin amat hate loba kahayang di luar ridho Allah, di luar ketentuan Allah. Nu mantak ku ayana ngaji teh urang teh supaya ngabenahan, ngabersihan batin urang supaya rapi. Iyalah. Ya ayyuhalladzina amanu wahai jalma-jalma nu ariman aufu bil uqud. Tohonan kumaranah kabeh laksanakeun kumaraneh kabeh bil uqudi kana sapirang-pirang perjanjian-perjanjian anu dikukuhkeun. Perjanjian di antara urang jeung Gusti Allah baheula di alam arwah laksanakeun da urang teh baheula janji ka Gusti Allah. Setelah ku Gusti Allah ditanya alastu bi rabbikum, lain ka kaula pangeran anjeun? Qalu bala, sumuhun Gusti teh pangeran. Tidinya teh gayakeun perjanjian abdi teh percaya Gusti teh pangeran anu ngadamel langit bumi termasuk abdi. Abdi bade nuturkeun sakumaha parentah Gusti, bage ngajauhan larangan Gusti. Janji baheula urang teh geus janji di payuneun Gusti baheula, tinggal ngalaksanakeun anak kuari. Ketika urang kuari teu salat berarti urang jalir tina janji. Ketika urang teu ngajauhan larangan anak berarti urang jalir tina janji. Asal jalir tina janji urang jeung Gusti Allah, cak Allah awas ya. Awas ya baheula geus janji ngaku pangeran ka aing. Komo tama Kristen mah. Buddha kafir-kafir nu baheula qalu bala. Tapi kuari nyana jadi kafir beleumeun Gusti Allah. Urang mah alhamdulillah ya ayyuhalladzina amanu hey jelema nu ariman. Tinggal urang ngalaksanakeun perjanjian urang jeung Gusti Allah, cak Allah salat. Tinggal urang ngalaksanakeun puasa Ramadan laksanakeun, haji di mana geus nisab laksanakeun mun mampu, zakat lamun geus nisab laksanakeun, mabok jauhan, zina jauhan kredit. Tah iya iya. Iya iya Gusti. Aufu bil uqud. Gusti. Iya di majelis ya nyaho 1.000, nyaho 2.000, nyaho 5.000, nyaho 10.000. Lamun didata ulah ngabohong coba siang ngeridit henteu, henteu ka dieu, siang ka katuhu, siang ngeridit henteu, kenca ngeridit, kenca asal loban ka kenca. Kenca tah ieu sehingga de aufu bil uqud. Hanas teu sabaraha meuli motor teh sakadar gujag gijig gujag gijig gujag gijig. Motor can anggeus paeh urang ka ditu. Dibeuleum naudzubillah min zalik. Naon hartina urang boga motor nang ngeridit di akhirat dibeuleum. Sudi-sudi teuing. Masya Allah. Ih tapi tetep bae jabata hate teh kalimpudan poek anu luar biasa. Isin aing mun teu ngridit teu boga motor ku babaturan. Isin aing ku tatangga, isin aing ku pemajikan, isin aing ku atasan. Tak eta teh isin ka makhluk ka manusia, tapi ka Gusti Allah teu sieun. Geus tinggal beuleumeun Allah. Aufu bil uqud sing hade, sing hade. Perjanjian urang jeung Gusti Allah laksanakeun. Mulai bersihan diri urang. Musyawarah je jeung nu di imah. Mama orang kota mah mama, orang Cikupa mah mana? Tadi kobo orang kulon mah. Kade dia. Pohara tah geus make dia mah. Atuh pan kadi itu deket ka Cibeo tah mah atuh. Rawayan dia pan bahasana. Kadi mah aya naon aduh ieu nya urang ngaji sieun amat nyamun gitu. Ngaji naon emang di Cilongok? Ngaji eta aufu bil uqud cenah urang kudu janji-janji Allah ditohona nu parentana laksanakeun atuh laranganna jauhan. Emang urang naon? Ieu motor kreditan. Dah batur mah ngredit mobil gitu. Karak motor bage puyangeun geus urang ngaji gitu. Masya Allah. Mulai itu. Tinggal nyana we ngalamun ngarokok deui, ngarokok deui. Aing si kumaha ieu sih. Sementara ka agama geus rada meureun kakucuran ku sinar Gusti Allah, aing ngobrol jeung pamajikan eta kos kitu. Nyandung wae kitu aing ye. Lain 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 ngeberesan masalah nambah masalah. Tah ieu ieu tak kadang-kadang urang nama sadar pamajikan. Pamajikan hese jasa. Aya anu geus rada lumayan barang ngaji bae ka Cilongok teh lah bener dipikir-pikir mah cenah eta eueuh artina boga TV ngomong ka pamajikanna. Neng kurang urang ulah boga TV bae lah. Heuh jual. Jual cek cenah ulah ulah boga TV. Beneran ya? Bener. Leutik teuing tah mah. Lalaki mah loba ieu nu geus salaladar ieu lalaki mah ngan bikang pararese jasa. Bikang hararese jasa. Henteu kieu teh ye cak pamajikan teh kalah ulah dedesekan teuing atuh ja urang hirup moal kebel ieu saaya-ayana bae heulanan atuh aya kabeuli mah kabeuli motor aya teu kabeuli mah ulah maksakeun lah. Tah eta tiis tah kos kitu teh tiis tah. Tiis asana ka urang teh aduh neng sia mah sorga sia mah teh. Teu kitu pan nu di imah urang mah lain kos kitu. Batur ganti diganti deui. Urang mah eta keneh kempes deui kempes deui. Pan eta hak hak bae urang teh. Kanjut bae bete ngene. Mun geus dikitukeun ku pamajikan tah masyaallah, masyaallah. Ya Allah ya Rabbi, ta eta ta gara-gara namanya nu nyundutan namanya. Kos kitu tah. Kan dibawa pamajikan ka dieu ngaji. Kadenge kadenge takunya. Geus cek nya moal ngaji, sanu nitah. Nitah henteu ka sia ngaji. Ta eta ta kos kitu aduh masyaallah. Tapi lamun pamajikan urang cara tadi mah kitu kalah atuh geus urang ieu ngawarung geus alhamdulillah. Dahar ja aya sakieu mah tuh urang ka warung untung teh geus aya geus lah ka ulah patit eta eke bae urang nungguan boga milik. Lamun boga milik boro-boro motor atuh meuli ge atuh teu naon mobil ge ngan lamun geus aya ulah sok kredit ga. Atuh urang ge tentrem hirup asana sabulan lintuh tah salaki. Lintuh atuh ieu mah beuki kuru salaki teh ngaganggayeng bae diperiksa ka dokter, cek dokter enggak ada penyakitnya. Atuh moal aya tah baca penyakitna tah mah saanggel. Penyakit teh saanggel tah mah. Moal beres kajian kuku mah ge boga pamajikan kos kitu mah. Geus cek kula tinggalkeun, tinggalkeun. Neangan deui nu rapih pamajikanana geus cenah geus aya anak tilu. Bikeun ka nyana. Aduh. Pane teh serba salah urang deuk enggesan aya anak, kan anak mah tetep anak urang. Aya teu enggesan pan ieu pamajikan kos kitu tan mentak lalaunan dinasehatan ku salaki moal bisa. Mana pamajikan nu ngadenge nasehat salaki mana? Mana pamajikan mana? Oh hiji-hiji acan pamajikan nu ngadenge nasehat salaki mana? Moal aya. Moal aya. Nu mantak ge kudu dibawa-bawa ngaji urang tah keuna ku kiai nasehatna. Jeung ulah disinggung ke datang ka imana kadenge tah kiai ngomong gitu. Panaseun nyana panaseun. Ulah atepkeun bae. Ulah sak dimarudahkeun ku urang ulah. Hese we pokona we mah. Atuh lamun urang kikituan teh tah cak aing ge kadenge kan ku sia, kadenge kan ku sia tah. Eta nyana haju geus bae mingpiung bae geus ka ditu. Bisa balik nyana ulah antepkeun ke. Inget ka Imam Ghazali bae sakali, dua kali, tilu kali terus kayak kebal-kebal mah janyana ge sarua atuh manusa jeung aya imanan kayak kebal-kebal mah sadar. Ku urang teh naon kitu ngaranna di arah sadarna bae. Coba awewe lamun teu salat ya, pamajikan teu salat, "Neng, salat heula atuh." Kakak geus jam, atuh kakak mah endek. Geus heula bae segala. Bingung amat sih. Eta nembalan tah, nembalan. Henteu kieu teh atuh bareng atuh salat aja kakak ka masjid atuh kula mah ka dieu mandi gejebur ge henteu. Engke salakina balik teh nyana kieu keneh we di hareupeun TV geus salat tancang. Gandeng amat sih. Kos karar itu. Sanajan aing teh nyaho ge kos kitu we pokona malah. Masya Allah, eungap eta. Salakina eungap. Ya Allah ya Rabbi. Nah ye mendak nu encan boga pamajikan, hati-hati milih pamajikan. Kajeun teuing geulis asal soleh. Kos kitu we. Atuh pan pamajikan jadi deung nyajori teu nurut. Pan eta urang asa ngeukepan monyet atuh kos kitu mah. Masya Allah, Masya Allah. Buka beneran jasa boga pamajikan. Nah ilah ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Tohonan laksanakeun berbagai perjanjian di antara perjanjian urang jeung Gusti Allah, oge di antara perjanjian urang papada urang. Urang mun janji jeung babaturan sing hade engke dibayar insyaallah Senin ka dieu nya atau kula nu ka ditu. Mohon Senin teh hampura nya engke Rebo. Rebo ditagih deui Senin, Senin ditagih deui Rebo, jadilah bonen. Aya di Bojonggang bonen. Aduh, Masya Allah, ya janji pohara terutama mayar hutang kadanan ku dileuwihan mah, kadanan ku memeh waktuna dibayar atau tepat-tepat janji. Lamun teu bisa mayar teh mah hada bihada heulanan hampura, lain teu rek bayar tapi bebeneran can aya hampura. Hampura saayana heula urang boga hutang 1 juta bogana 200, ieu 200 heula. Tah eta geus senang bae teh nu ngahutangkeun teh senang. Senang, ieu mah geus bebeja. Mun aya si anu bejakeun kakak eueuh nya kitu nya. Emang kuna kitu pan teu bisa mayar ieu kakak ieu kanan. Atuh eta bae ieu gelang ku ieu bayar. Ulah, ulah. Ulah geus teu kudu dibayar tah mah geus urang menghindar bae. Teh teh aya nu kos kitu datang ka henek anu ngahutangkeun teh. Awalna nulungan ieu keur carita hutang. Janji urang jeung papada urang tentang dagang, tentang hutang, tentang masa naon bae, masalah-masalah naon bae. Terutama ieu perdagangan, perjanjian Masya Allah. Ya, urang kerjasamanya, ayo, tah aing 10 juta, 10 juta, ayo urang ngadangkeun, urang terbuka bae. Kabelah dituna, ngan sabulan terbuka. Kebelah ditu makin acak-acakan acak-acakan leng malah aya nu dibawa kabur segala rupa. Nah ieu sing hade di dunia mah nyana ngeungeunahan mawa duit batur. Mungkin usaha jadi maju, kabeli ieu kabeli itu, tapi can anggeus urusanana ketika tek kiamat di sidang dikumpulkeun saurang-saurang. Masya Allah ketika urang nyalahgunakeun duit batur, janji-janji jeung sajabana dianggeuskeun di hareupan ku triliunan manusia, deuk kumaha penyelesaianana hanya neraka. Tah lamun urang inget ka dinya mah sieun, sieun jasa Masya Allah tan mentak sinar ilahi nyulusup ke jero dada mulai ngaberesan awak urang besi loba kasalahan kasalahan antara urang jeung Gusti, antara urang jeung papada urang. Hablum minallah, hablum minan aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'am, dihalalkeun ka aranjeun kabeh bahimatul an'am. Ai bahimah ma anu zawatul arba anu boga suku opat, an'ama tina jenis hewan ingon-ingon nu mantak ditafsiran di dieu teh ibil bakor gonam geus idopat bahimatun kana al an'am teh ieu adalah idopat bayania bahimah nyaeta an'am cek ahli nahu mah kos kitu. Uhillat lakum bahimatul an'am, dihalalkeun ka aranjeun kabeh hewan nu sukuna opat heulanan anu sok dipake ingon-ingon, diantarana onta, diantarana sapi, diantarana embe. Dihalalkeun teh maksudna naon? Dihalalkeun di daharna berarti sabada dipencit. Di mana onta dipencit halal dagingna, ai kitu mah can dipencit atuh haram, digorogotan ku urang onta. Atau aya tamu onta nama moal dipencit, nyokot bae disempog ku urang saeutik pingpingna atuh haram. Mantak uklan ba'da zibhi tina jihad di dahar sabada dipencit melalui pepencitan nu diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu keneh sapi, kitu keneh embe, make cara pepencitan lu bakal diatur. Illa ma yutla alaikum, kecuali hewan nu bakal dibacakeun ka aranjeun kabeh tahrimuhu, soal paharamanana, soal nu diharamkeunana. Ke dihareup dina ayat hurrimat alaikumul maitah, moal kebel deui bakal dibacakeun ku urang ayat eta teh nu mana hewan-hewan nu diharamkeun teh. Asal ulah ondangan bae minggu hareup bakal dibacakeun engke atau minggu deui. Ngan mun kebeneran ondangannya dulur ieu teh atuh moal kabagian. Loba ondanganeun jasa hingga di cirian dina kitab nage didinya rajin batur manyirian masalahnya nama lain ti dieu ka dieu ondangan. Insyaallah kitulah ke sing hade ye janji ye cak Gusti Allah, mana nu ku aing dihalalkeun, mana nu ku aing diharamkeun teu bisa diganggu gugat. Jages anggeus kabeh ge. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama di. Eueuh nu kaliwat eueuh hewan mana nu haram, hewan mana anu halal, bubuahan mana nu haram, bubuahan mana anu halal, inuman mana nu halal, inuman mana nu haram. Geus anggeus kabeh, mun can anggeus moal waka dipundut Kangjeng Nabi ku Gusti Allah. Jadi ku dipundut teh Kangjeng Nabi geus anggeus kabeh, eueuh nu kaliwat saeutik-eutik acan. Eueuh datang ka kuari sugan aya anu encan anggeus sehingga kaliwat, eueuh, tinggal dikias-kiaskeun bae. Cokot ke urang Al-Qur'anul Karim, cokot hadis. Tidinya ijma, ijma aya kias akurkeun ka ditu ja'al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Hukum bergulir babarengan jeung elatna, wujud jeung adamna. Mata wujidatil ilat wujidal hukmu, wa matan tapatil ilat intapal hukmu. Aya elat akur jeung nu itu, akurkeun atuh hukumna. Oh elatna di nu itu jeung nu ieu teh, oh elat eueuhkeun atuh hukum jababari jasa. Ai eta Muhammadiyah ngeueuhkeun kias tampiling ku aing sia. Ndek ka mana nya nyokot hukumna acak-acakan nu mantak ngaroko segala dihalal diharam-haramkeun teh akibat teu ngaji. Ngaji moal bisa atau bacana Ki Uci mah beuki ngaroko, emang kitu ongkoh deui. Lain ku sebab aing osok ngaroko, hukum mah lain nu urang nu Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala teu bisa diganggu gugat, aya elat ieu ngaharamkeun make elat darurat atuh disengserikeun ku tukang ngaji jamul jawame mah sagede mui. Ah, teu bisa ngaji berarti kos kitu mah atuh. Ngaji deui. Ka mana cenah ngajina? Sabodo sia. Ngaji deui loba kiai di Jawa Timur, di Jawa Tengah, di Jawa Barat nu ngaji usul fikih teu meunang sambarangan saharam-haramna. Lamun urusan negara, aturan negara los bisnis tah mah paling ge. Wajib helm. Oh, dina Qur'anna wa yajibul helmu. Oh. Aturan negara tah masa pira anak Soeharto boga pabrik helm. Kamari ieu wajib ti beurang kudu dihurungkeun. Polisi ge polisi geus kekerceuman matana isin cak kenai. Isinya angan naon ti beurang. Aduh geus bingung tapi instruksi ti ditu orenganan nyana boga pabrik bolham. Lamun teu dikitukeun atuh moal laku. Eta urusanana politik jeung bisnis geus tah mah. Nah ieu ge haram menurut negara, polusi dan lain sebagainya silakan, tapi lamun menurut agama oh gigiling atuh ulah batur aing ge gigiling. Gigiling deuk ka mana? Ya gigiling bae lah hareudang lah. Ulah sabarang ngisin-ngisin bae. Aya kitaban geus teu kudu make ijtihad deui, baca di Fawaidul Makiyah. Eta cenah aya dina kitab Nawadir haram. Heuy, eta mah makom tasawuf. Hukum teh aya jang fikih likulli kitu kaumin istilahun. Tiap-tiap kaum ngabogaan istilah. Tiap-tiap ulama ngabogaan istilah, fikih ngabogaan istilah, nahwu ngabogaan istilah, balaghah ngabogaan istilah, tauhid ngabogaan istilah, tafsir ngabogaan istilah, kemudian tasawuf ngabogaan istilah. Ulah sing hade, ulah sadume dina kitab Nawadir haram. Kemudian urang ngaharamkeun keheula istilah ahli saha. Sedangkan jang fatwa mah tetep bae fikih bae fahkum bizahir. Boho atuh teu meunang sambarang. Teu meunang sambarangan nemantak sing hade suling haram, teh suling teh haram. Haram teh naonna? Haram teh naonna? Haram teh hiji jieun sulingna. Kadua, nomor kadua nyulingna. Adapun eta sulingna mah henteu nanaon. Sulingna mah henteu nanaon ja anu diharamkeun teh istimaul mizmar ngadengekeun suling min ma'asil uzni maksiat ceuli. Teu sabaraha sih, teu sabaraha eta kos kitu teh ngadengekeun suling teh teu sabaraha, ngan di akhirat bakal dicician ku timah meunang ngagolotrokeun di neraka sakitu doang. Oh masalah tah nu sok ngadengekeun dangdut, mantak Oma Irama nyada biangan kayak gitu. Jadi engke boga engke pimpinan Soneta grup Roma Irama, pengikutna mari cek Oma Irama. Siapa ini pengikutnya yang suka mendengarkan suling saya? Ayo ke sini. Waktu orang Cikupa loba, orang Pasar Kemis, Cilongok doang. Berangkat. Oma, kemana kita? Ya jahanam lah. Suling nah haram dah suling. Ngadengekeun suling eta haram. Ai kitu mah sulingna aya dicekel di bawah salat atuh teu nanaon. Henteu nanaon, diteundeun urang make udang-udang suling 5 di dieu hiji 2 3 atuh masalah. Jauh soraan tah atuh. Haram teh sora ngadengekeun sora suling. Alatul malahi haram lantaran dina Al-Qur'an liyudilla an sabili. Nyasarkeun kana kelurusan agama Allah. Jauh nu keur ngagitar zikir Allah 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 Allah. Jauh. Oh, sugan anu keur kieu naon karang-ngaran anu kieu teh? Hah? Naon karang-ngaran? Nyaraho sia aja osok meureun. Eta bari zikir ya moal aya. Moal aya. Sugan anu make organ tunggal di nu hajat teh bari zikir gitu. La ilaha tong teng tong illallah. Bebeneran zikir aja lalagaan tah kos kitu. Haram berarti. Haram teh kos kitu teh alatul malahi teh haram didengekeun ngadengekeun alatul malahi zatiah alatul malahi na ge haram. Haram tanah almatur dina Quran wa may yusadillahu wal hadis teh liyudillan sabilillah. Tah eta haram. Tah baheula mah baheula mama gentur, mama Satibi loceng bae ge neng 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 diharamkeun ku nyana lantaran tasabuh jeung loceng Kristen. Kontreng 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 tak Kristen teh lamun deuk asup ka gereja neng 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 tah loceng eta aya di dinya sorana di loceng tasabuh jeung eta haram. Sanajan ditentang ku para ulama tetep bae nya nama haram teh kos kitu lantaran akur tasabuh jeung eta. Mama gentur mah haram bae geus kos kitu teh. Sanajan ulama kabeh nentang ja eueuh locengan tamah kos kitu mah. Aju ka belah dieuna mah locengna dipaling ku tukang kes, keliling keliling keliling. Tah, tungtungna dipertanyakeun, ai eta tukang es make keleneng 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 haram apa henteu? Heueuh oge nya cek nya teh. Bisa henteu oge mah. Sapira tah mah ngabejaan budak ceurik, noneng noneng noneng. Tah jadi lamun hukum teh sing hade nu aya di ditu mah haram, nu aya di dieu mah jadi henteu. Tuh kan. Itu baheula mah suara loceng bae dipermasalahkan ku mama gentur sanajan mama gitu bakri mah ah henteu masalah loceng mah jauh locengan suara ngadu doang di jerona coba ge deuleu cak mama bakri ieu besi di dieu aya besi make kenong tah di mana disetelkeun jam 12 naik ngena neng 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 tah eta mah saukur ngabejaan jauh locengan loceng anu tongtreng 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 nu haram ge. Tapi urang keur sakola SD mah baheula apa eta? Nu baheula mah keur zaman kula mah nang nyokot di gereja mana meureun eta? Atau di sado meureun. Kontreng kontreng kontreng. Ai kuari mah geus make bel tet. Ieu mah keur carita kos kitu suara. Nah, dipermasalahkeun kabelah dieuna alatul lahwi, alatul malai orkes haram tah mah mutlak tah mah kos kitu mah haram. Haram kuari mah para habaib jeung para ulama boga boga marawis ngan make gitar ditentang ku salah seorang pemuda. Bib, kenapa? Itu kan ada gitar, gitar yang gede yang haram juga, yang kecil mah nggak apa-apa. Cak pemuda, oh yang kecil nggak apa-apa, ya kagak apa-apa kecil kan ini mah. Mentak marawis baletik cak nya teu naon tolol. Tolol jasa kunaon jadi karar itu hukuman teh. Ya Allah ya Rabbi, berarti lamun bir sagelas haram berarti mun saeutik mah teu haram. Pan tolol eta kos kitu. Jadi cek nya cek kiai teh cek kiai ya kalau yang gede gitar Oma Irama itu haram. Ini kan kecil cek kiai. Kunaon jadi karar itunya? Haram teh. Takuari mah suara gamelan. Eta tiapan haram, suling, tombur, kendang, kendang teh haram, plak plituk, plak plikuk, plak plikluk, blug blug haram. Haram nu mantak baheula adu kekuatan dalil bedug ge haram sebab sarua jeung kendang. Ih, cek kiai henteu, bedug mah ngan sabelah. Bedug mah sabelah. Nu haram ge dua talamun di dieu aya di dieu aya, bedug ge haram. Kulantaran sabelah tuh henteu. Nu mantak ulah sing hade besi boga bedug di dieu aya di dieu aya haram. Haram eta sabelah bae geus. Eta henteu bedug ngaranna ge lain kendang. Henteu nanaon tah mah kos kitu mah. Tah, berarti atuh rabana ge henteu nanaon. Henteu nanaon sebab sabelah. Lamun dua mah pagon haram, belah di aya, belah di aya haram. Tah ieu mah henteu nanaon mantak baheula Betawian marhaba berjanji make eta kotak kotak dudut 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 di dieu ge osok pan baheula keur zaman Abah Haji Mahali mah. Henteu nanaon asal ulah make kecerek. Tah lamun aya kecerekan haram. Tuh jadi hukum teh jelas. Takwari mah gitar, organ, kendang, gitu dan lain sebagainya direkam tak diasupkeun ka HP. Nu bogana kiai jeung ustad. Keur ngaji tong teng tong teng tong teng tong. Eta kiai tolol. Tolol kiai goblok eta HP na tah. Suara panggilna goblok. Atuh pan eta haram, atuh jana deg haramkeun kumaha alatul malahi janyanana ge eta mamawa. Di dieu hiji, di dieu hiji, diceuli dua. Eta teu karasa pan eta kiai, komo kiai nu sok ceramah mah eta pan jazz musikna ge di dinya. Rock and roll. Musikna ge ja hayang ya pede lah. Supaya percaya di gaulnya dan eta eta geus bogo aya urang lembur mah dangdut ya kos gitu. Eta haram, bego. Teu karasa mah di jana. Di bawa pan eta kiai pan eta. Baheula mah siwak nu di bawa kuari mah HP. HP ta eta teh teu karasa. Nu mantak haju pelepes elmuna. Kunaon eta? Teu sadar diri, kurang introspeksi, horeng dibabawa alatul malahir rekamanana dibabawa haram. Tah kitulah. Jadi mun nyaritakeun di akhir zaman kuari hararese baheula mah hanya loceng ku mama gentur dipermasalahkeun, mama bakri ngahentekeun sepeda eta mah teu aya locengan teu mangan suara ngadu hungkul jang kitu ngajelaskeun jam 1 2 dan tidak lain sebagainya. Ya akhirna masalah eta mah, masalah kabelah di nama alatul malahi direkam, direkam alatul malahi dangdut di kaset haram, kiai rame-rame haram teh ngadengekeun kaset dangdutan, kaset musik haram. Geus sepakat teh baheula haram ngadengekeun musik rekaman haram. Kuari aya di HP kiai nu ngaharamkeun. Dek ngomong naon cek nya ya haram-haram leutik lah. Oh sabodo sia tuh leutik. Sebab HP na ge cenah cek nya leutik kecuali HP nu gede kumaha sia bae atuh. Dek ka mana lompatna coba. Masya Allah nu mantak elmuna pelepes. Teu karasa dirusak kepercayaan anak ku nyana sorangan sebab nyana na teu karasa. Kos nyana ngaharamkeun kredit nyana na boga showroom. Boga showroom nyanana atau anak nyana boga showroom dek kumaha coba ya kredit cek teh emang emang tepati bagus sih cuman ya emang butuh lah, oh misalnya itu kudu jelas aja gitu ngomongnya tadi rusak ku nyana kene atuh wayahna bae tapa kreditan ustad kiai santri tapa aing mah teu hayang setiga-tiga aja. Aya televisi tapa tina televisi sanajan aya mangfaatna loba madarat teu hayang aing mah lebih cinta ka Gusti Allah dibanding jeung karamean-karamean. Cenah cak batur ortodok leg-leg ku sia kemodernan. Los datang ka mana sia? Usum HP teu hayang aing mah. Cenah butuh, butuh tinggal butuh aing mah. Mung sebab madaratna loba jasa dan lain sebagainya teu hayang we. Kakarak elmuna. Oh cak Allah berarti sia berat ka aing, lain berat ka BlackBerry berarti sih. Itu kuat teu kapercaya ge dirina nu ngarusak na elmuna mah gede. Tah eta teu karasa ku urang. Makin waro diri urang, makin tinggi kepercayaan urang jeung keyakinan urang ka Gusti Allah, sinar bakal kaciri. Tinggal kitu bae eta mah. Dia lain teu bararisa Fathul Muin, Fathul Wahab. Segala bugiah jeung ikna teh kadang di luar kepala, tapi jelema teu percaya sama sekali, kepercayaanna dirusak ku dirina sorangan akibat kaharaman paharamanana ku nyana teh digubris. Aufu bil uqud, sok tohonan janji-janji Allah ka anjeun, anjeun ka Gusti Allah, anjeun papada anjeun. Asal urang bisa nohonan janji bakal nikmat geura ibadah. Urang nu mantak teu ngeunaheun ge salat ieu mata urang, ceuli urang, sungut urang, hate urang. Berat ka dunia dibanding berat ka Gusti Allah. Mantak aya carana, kumaha carana? Introspeksi atuh. Ti mimiti riana, ujub da takaburna. Babari tah mah nu kos kitu malah duh hese, lain babari ku kumaha hartina bisa-bisa tapi hubud dunia mah luar biasa hese. Hubur riasa hayang jadi pamimpin bae. Lamun diondang teu titah jadi pamimpin bae ngariung aju ngajang hilek bae. Ngajang hilek sial aing diondang teu titah mimpin aing tolol jasa. Teu hayang-hayang deui aing ngokos kitu. Pan pang kiaina teh aing cak hate tah mah teu ngomong cak hate. Ya kiaian aing jeung nyana mah kolotan aing jeung nyana mah heulaan aing ngadahar uyahna ge. Atuh los legleg ku sia uyah. Tah hayang kos kitu teh hayang hayang imah dijadikeun wa iman teu hayang hubur riasah ngaranna. Ieu lah gangguan batin. Ulah dipake ka hayang ku maprakna bae ah datang kariungan titah jadi pamimpin. Ayo ah henteu atuh ngamakmum jadi bebas hate teh nikmat. Nu penting mah ka Allah bae tah kudu kos kitu kakarak nikmat. Ieu mah henteu. Henteu ieu mah. Bebeja ka eta ka non karang-karangna penata acara. Saya nu mimpin hadiah Kiai anu robah. Aduh, masya Allah bingungnya eta teh penata acara ji geus ti ditu. Eh ulah aing kolot nang kolot. Nu kolot nu kos kitu mah. Kubur riasah. Di dunia mah mungkin diagungkeun lantaran pamenta tapi cak Allah eueuh nanaon noreng. Uhillat lakum bahimatul an'am. Dihalalkeun ka aranjeun kabeh hewan ingon-ingon. Engke nu bakal dicaritakeun mana nu haram mana nu halal. Ieu mah di antarana onta jeung nu sarupa jeung onta, sapi jeung nu sarupa jeung sapi. Kebo mah pan eueuh teu dicaritakeun dina Quran, teu dicaritakeun dina hadis, teu dicaritakeun. Jamus ngaranna teh dikiaskeun munding ge kana bakor dina pada elatna loba akurna sapi munding jeung sapi teh. Kemudian gonam dari berbagai jenis embe, baik embe gembel, embe Jawa, kadituna segala uncal da jenis embe-embe keneh teh nu kararitu teh. Nah ieu dihalalkeun tina arah didaharna sabada dipencit melalui pepencitan syara. Kecuali hewan anu bakal dibacakeun ka aranjeun kabeh dina ayat hurrimat alaikumul maitatu. Nah engke aya nu diharamkeun. Fal istisa munqatiun cek ahli nahu istisana munqati panjang mun dibacakeun mun dibahas wa yajuzu yakuna muttasilan geus wa tahrim lima arada minal maut wa nahwihi. Diharamkeun karena aya sesuatu anu datang anyar boh paeh teh tanpa dipencit atawa tigejebur teh atawa ditembak teh tanpa melalui persyaratan atawa ieu dipencit nama nganjang saha. Nah ieu aya elat-elat anu datang anyar nu mantak jadi haram. Ghairu muhillis sayri salian nu ngahalalkeun kabeh kana buburon wa antum hurum bari anjeun teh dalam kaayaan keur ihram. Tah ieu soed soed yakni buburon buburon nu di luar jelema nu keur ihram mah halal tapi keur ihram mah jadi haram. Innallaha yahkumu ma yurid. Sanyana Allah eta ngahukuman kana sakumaha kersaning Gusti Allah. Dunia menang nyieun Allah, hewan eusina menang nyieun Allah. Atuh ku Allah dijelaskeun nu ieu halal, nu ieu haram. Atuh kumaha Gusti Allah kersane Gusti Allah. Urang mah tinggal nuturkeun aturan-aturan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya ge baheula di zaman Syekh Kholil Bangkalan. Kholil Bangkalan teh waliun min auliyaillah. Can lila Ki Kholil Bangkalan mah itu tahap jeung Syekh Nawawi lantaran ngaguruna ka ditu ka Ki Ahmad Khatib Sambas keneh torekat ngan langsung nya. Balik ka dieu loba kaistimewaanna, di antara kaistimewaanana nyana mah hobina ngaji tafsir, santri ratusan Eta nu endek ngaji sorop mawa sorop, nu endek ngaji alpiah mawa alpiah, nu endek ngaji Johar Maknun mawa Johar Maknun. Tapi nyana ngajina tafsir bae, kudu ngaji sorop kadengena sorop, kudu ngaji nahu kadengena nahu, kudu ngaji Fathul Muin non fikih kadengena fikih, kudu ngaji tafsir kadengena eta teh nu diajina tafsir tapi kadengena beda-beda. Ai urang mah lain, nu diajina tafsir tapi kadengena aya nu nundutan, aya nu cengat, aya nu dula deuleu bae SMS. Macem-macem. Sarua kitu nu macem-macem. Tah ieu Ki Khalil Bangkalan teh kos kitu. Ditangtangan bae teh ku jawara teh. Waktu jawara, jawara naon kitu ngaranna Madura teh celurit pan. Tapi eta Ki Khalil mah tenang-tenang bae. Karena ahli ikhlas mah kalem bae, boga permasalahan kumaha Allah bae. Ditangtangan gelut, bahkan dirogala dan lain sebagainya, kalem bae. Ah, atuh japaeh mah menang Gusti Allah lain kudu lemah. Ah, cenah kudu paeh dicelurit, oh masalah cek Ki Khalil teh. Eta Ki Khalil teh kos kitu, istimewana. Muridna loba nu teu ngararaji 10 tahun di dinya tapi balik di Ciduhan bisa ngaji. Masya Allah. Meureun tilok ngadahar jengkol ciduhna. Ki Khalil mah. Aya ta Ki Sobari, Ki Sobari Cilimus teh ya. Di ditu kapan 15 tahun. Pan sepuh Mama Khalil mah sepuh, yuswana teh 90 tahun. Sepuh. Pupus tak kazamanan Ki Hasyim Asy'ari teh. Mentak aya dongeng na istri Ki Hasyim Asy'ari teh kapan mawak Wahid Hasyim bapana Gus Dur dibabawa kadinya Ki Itako ngaranna teh ta ki istrina Ki Hasyim Asy'ari. Assalamualaikum. Mun hujan mangkaning hujan gede, hujan berg-bergan datang kadinya make daun gitu. Siapa ini? Saya istrinya Ki Hasyim Asy'ari. Oh, pergi kamu, pergi, pergi jangan di sini. Kaget, biasanya tilok itu, ai kadinya ieu mah diusir. Pergi. Atuh saya kehujanan, biarin kehujanan juga. Cerik nyana balik ka ditu. Pamajikan Ki Hasyim Asy'ari. Balik datang ka imah cerik kunaon diusir sama Ki Khalil. Ah, bukan seusir-usirnya cek Ki Hasyim, pasti ini ada sesuatu. Pasti ada sesuatu. Geus bae. Teh kabelah dieu nya ditapakuran, bener bae. Begitu Ki Wahid Hasyim jadi menteri di Jakarta dek ka Bandung hujan gede anu luar biasa. Mobilna teu dikendalikeun, teu terkendali, set nabrak kontainer harita maot. Berarti maotna dalam keadaan huhujanan. Tahu lah keur dibawa ka Ki Khalil na teh hujan gede. Teh eta teh geus aya nu nafsiran harita kiai di Madura jeung di Surabaya pasti Ki Wahid Hasyim ieu maotna pasti ke kahujanan kajen kukumaha ge. Tepat jasa. Begitu boga anak Gus Dur manehanana tadi antarana Gus Dur keur leutik keneh Ki Wahidna ieu tabrakan hujan gede luar biasa. Tak eta teh geus kadeuleu ieu orok teh kena kahujanan sebab engke ieu maot teh bakal huhujanan bener bae. Aya deui jelema hayang nyoba jasa ka Ki Khalil dengan susah biasa ieu. Salakina jeung pamajikan ngomong bae urang cinta jasa cenah ka Ki Khalil sok ngadengekeun. Jangan khawatir urang datang heueuh cenah pamajikan urang ka ditu yuk ka ditu teh cenah cek mawa naon urang mangan bogana ganyong-ganyongna kajen lah urang boga ganyong ge saeutik deui ganyong ge ngan saukur aya beureunan 5 siki mah dibawa dipuntel-puntel eta dipapag ku Ki Khalil dipapag, oi saya nunggu dari tadi cek teh alhamdulillah alhamdulillah itu bawa apa itu bawa ganyong ini kesukaan saya cek Ki Khalil teh aju gegeran ka santrina kulub ye muncak bahasa urang mah kulub gorotok-gotok-gotok di hadiran kunyana keneh di dahar eta ganyong 5 beak kabeh. Cak nyana teh berarti kiai urang teh resepeun ka ganyong ye. Cak nyana geus oh, senang hate balik beta nu susah teh kayak urang minggu hareup mah atawa 2 minggu ka 2 minggu deui urang nyaba deui ka ditu mawa ganyong lah cak nyana nu loba. Bener ganyong nu nyana geus beak, ganyong nu tatangga dipaling ku nyana. Hayang ka alam ku kiai burung, ganyong lain peuting-peuting dicokelan dibawa ka karung. Barang datang, assalamualaikum, Ki Khalil ngusir, pergi kamu. Ini saya bawa ganyong, ganyong tinggal ganyong ya kenal. Pergi, oh diusir eta. Si jelema duaan teh diusir, ceurik katungan ganyong mah diteundeun deui di dinya tah buat kiai cenah ganyong kesukaan kiai. Suka juga bukan dapet nyolong cenah. Kanyahoan ku kiai nang maling. Masya Allah eta Ki Holil. Karena mantak harita teh aya jawara lantaran di ditu mah loba orai jeung loba kalajengking. Jadi jawara teh ceramah, saudara-saudara sekalian, saking banyaknya ular maka ular itu pemberian dari Allah halal. Udah ular pokoknya ambil goreng enak, dan itu kelabang kalajengking juga enak ternyata. Jawara teh fatwa halal. Cek Ki Holil teh seperti itu budak sedang halal-halal orai. Sebab ular itu sama dengan non kan sok bisa kita belut. Apa bedanya belut dengan ular? Sama. Ternyata masih enakan ular, halal. Bebeja kabeh masyarakat ka Ki Holil. Cek Ki Holil teh haram orai mah atuh. Orai kalajengking haram. Atuh ulah kiai cenah kudu ceramah. Dia tuh kula mah dia teh ceramah ge geus ceramah bae di pengajian, di muludan. Emang orai mah atuh halal haram cek kiai teh. Pas aya raramean di kecamatan, diundang Ki Holil teh, diundang di Jawara. Jawara ceramah, ular halal. Kala halal. Kuari bagian Ki Holil. Cek Ki Holil teh bagi dua aja dah. Yang haramin ikut sama saya, yang halalin ikut sama Jawara. Ya, eta hebat ngahukuman teh kos kitu. Luar biasa Ki Holil. Cuman enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya, ya. Enggak lama lagi akan ketahuan. Udah, sekarang begini aja, kita yang haram tetap haram, ke sebelah sini ikutnya sama saya, yang halal ikut sama Jawara. Enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya. Oh ya, bener bae, 2 poe Jawarana disantok orai. Waktu ke dokter, Jawara lu hiji deui kena kalah. Babaturan teh tuh ka dokter terus teu cager-cagur. Oh ka dieu dibengker ka dieu teu cager, teu cager, teu cager. Cek sebagian cenah ieu mah kudu dibawa ka Ki Holil. Wah tuh enggak mau cek Jawara. Itu kan musuh saya cek. Ya musuh tinggal musuh ini mah enggak ada lagi kecuali jampe kiai. Alah bohong. Bohong. Terus geus seseleh nyana geus di Madura, di Surabaya. Ya kalau barang halal mah biasanya nggak ngerusak cek Ki Holil teh. Barang halal mah nggak ngerusak, ini mah barang haram ngerusak. Jadi haram mah nanti juga akan ngerusak. Apapun yang diharamkan oleh Allah pasti itu nanti akan jadi kerusakan. Akhirnya LHDF Jawara dibawa digotong ka imah Ki Holil. Kenapa ini Jawara? Santok ular. Ularnya haram apa halal sih? Ya nggak tahu ya. Kiai bisaan bae deh. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu cuma segitu doang. Haram sembuh sekarang juga. Bener kiai? Benar. Udah saya haramkan atau itu ular. Bukan sumulut, tekad hati. Ya. Ya udah, tobat dulu, tobat ditungtun ku Ki Holil, tobat, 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 beneran istighfar, istighfar. Sok, sekarang nyatakan. Saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram. Eta ku Ki Holil dikieukeun doang tah. Beres, beres, beres jampena, jampena tah jampena, beres, beres, beres. Puh, pulang. Cager. Cager tah eta Ki Holil teh kos kitu, masyaallah mata ku urang di jarahan teh lain lalawora. Eta nu ngadenge bae nu ngadenge tah harita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel orai dijampe beres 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 cager cager tah asal aya deui beres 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 cager mata kieu mah amun di lembur urang aya tah nu digegel orang sok urang beres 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 melendung bisa sana. Itu mah karomah beda deui karomah mah tuh masya Allah. Nah iyalah nu diharamkeun cek Ki Holil sudah ada disnya. Hewan yang halal yang mana, hewan yang haram yang mana, itu sudah ada di dalam Al-Quranul Karim. Jangan sembarangan, yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sudah kehendak Allah. Allah, innallaha yahkumu ma yurid. Masih loba keneh dongeng Ki Holil. Jawaran nu hiji deui, jawaran nu hiji deui, ngamuk nang tangan Ki Holil. Lantaran eleh jawaran nu tatadina loba pengikutna kuari eleh ka Ki Holil teh. Hatta eueuh pengikutna jawara, tah jawara mah pan eueuh pengikutnya marah nya mah. Akhirna akhirna kabeneran Ki Holil mah biasa, biasa jeung pemerintahan teh waktu diondang hadir biasa. Oh masalahnya nama masa hirupna sebab pemerintahanna harita mah pan pemerintahan jujur, adil teh kabelah dina makomo sebab di zaman Belanda pan harita. Jadi milu menegakkan agama di penjara sagala Ki Holil. Di penjara di zaman Belanda. Ieu mah panjang cerita namun mimiti mah. Ieu mah eta bae ditangtangan. Nyana keur hadir jeung para pemerintah. Lain keur hadir nyieun pemerintah nyieun hiji riungan gede. Jawara geus daratang, tokoh masyarakat pemerintah geus daratang. Tinggal Ki Holil angel. Eta menca-menca jawara. Ieu nungguan saha deui? Nungguan kiai nu deuk maca hadiahna. Kiai saha? Mama Ki Holil. Emang kalau nu bisa? Sapira hadiah kudu nungguan jana. Kiai nu sejen atuh aing mah aing ge bisa sapira hadiah. Lain kitu. Ieu mah tupannya nama ahlina. Teu bisa. Lanjutkeun. Lanjutkeun, ulah kudu nungguan jelema hiji. Urang ieu jam geus sabaraha ieu? Teter waktu. Ulah gara-gara nungguan jelema hiji ayo urang kaberangan. Lanjut. Tanggung jawab kula sapira Holil. Bahar jasa geus lain kiai sapira Holil. Ki Holil teu kebal keur menyono ribut, dirinya datang naik kuda pan Ki Holil. Kelenteng kelenteng kelenteng. Ini ya kiainya yang membuat gersah kita. Ini ngelama-lamain waktu. Goblok ini kiai. Kiai biasa we, Ki Holil mah datang turun. Barang turun tina kuda, sukuna dikana taneuhkeun, taneuh oyag bleng. Oyag taneuh. Barang nyana ngalengkah deui, bleng. Cek jawara, kok ini goyang begini ya? Goyang karasana ku jawara, ieu dunia goyang. Ayo kudu sejen mah henteu. Cek cenah itu kikieuan si jawara. Kiai kiai jangan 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 melangkah, jangan melangkah. Emang kenapa? Goyang dunia. Kiai tuh biasa bae goyang asal kiai ngalengkah, dunia goyang, miringnya na kikieuan, nya na kikieuan nya. Geus kieu bae nya nyeklan katihang sagalan gua. Ditonton ku kabehan. Emang ada apa ada apa? Dunia goyang. Ki Holil seuri bae. Atuh Ki Holil datang ka diuk, jana langsung sasalaman hampura, cek nyana teh maafin saya. Kiai udah nggak usah jalan-jalan cek nyana, dunia goyang ini. Lain sambarangan kiai Ki Holil teh. Mantap dijugjug di mana-mana di jarahan teh. Tah eta kos kitu goyang dunia tak ka jelema nu nang tangan nyana. Masya Allah. Masya Allah Ki Kholil Bangkalan lain bantrak-bantrakeun. Masih loba cerita-cerita Ki Kholil ke insya Allah. Nah ieu mah keur carita tadi orai kalajengking nu dihalal-halalkeun. Ternyata ku Ki Kholil mah dianggap biasa bae. Sebab eta mah hawa nafsu ujung-ujungna mah eta dijampe ku nyana beres beres beres. Diusap beres beres beres. Datang enggak nu ngadenge harita urang mah ulah tuturuti. Beres beres cager eta ku ngadengena doang ngadenge jampena ja kiai baheula beres-beresan jak ngana teh. Tatangga digegel orai beres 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 cager. Masya Allah, Masya Allah. Iyalah innallaha yahkumu ma yurid ya ayyuhalladzina amanu wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الحديث lan iku tetep dalam hadis anin nabi saking Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ilafat wailul lilladzi yatakallamu kalimata minal kidzi utawi karusakan utawi wel utawi neraka wel jurang ing dalam neraka sarua iku tetep kadue kang rarasan ya lazi ing kalimah saking goroh liyudhika derepon yen ta andadekaken gumuyu ya lazi al anasa ing manusia. Wailun lahu wailun lahu utawi wail iku tetep kadue lazi utawi wail iku tetep kadue lazi intaha wis tutug ya kaul nabi atawi hadis. Anas'alullah min fadlihi maka jaluk ingsun sadaya ing Allah saking fadl Allah ayah fadlana ing tangaraksa ya Allah na ingsun sadaya minal wuqi saking tunibak bima yusqitu bima yasqutu ing dalam barang kang bendu sapa rabbuna pangeran ingsun sadaya min gibatin nyatana saking giba aw namimatin atawa adu domba aw buhtanin atawa goro fasin atawa ala innahu sami'un mujibun ing satune Allah iku kang maha ngarungu tur kang maha nyubadani. Walhamdulillahi rabbil alamin lan utai jenis puji ku tetep kada Allah kang mangeranan alam kabeh. Kurang nyaritakeun masalah fitnah lisan terakhir dina hadis nu dicaritakeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa kieu saur Kangjeng wailun ari karusakan wailun ari jurang nu aya di neraka. Masya Allah. Lillazi yatakallamul kalimata pikeun jelema anu sok ngomong hiji omongan minal kidzi tina bohong, omongan dikaluarkeun bohong liyudhikan nas supaya manusia sareuri timbul tina bohong. Model kitu ya naon kitu ngaranna nu sok aya dina di kota teh naon ngaranna pelawak di antarana sakarah tatangga siang meureun tah mah tah ieu ngalawak bohong supaya nyieun seuri jelema. Nah ieu ku Gusti aku Kangjeng Nabi diberi bahasa wailun nementak wailun lahu wailun lahu wail wail teh lamun dina surat wailul lil mutaffifin wailul lil mutaffifin alladzina ta ieu wailun teh wailun tafsiranana syiddatu azabin pohara siksa siksa kawal mah wailun teh wadin fi jahannam jurang nu aya di neraka jahannam. Lau ju'ilatil jibal fid dunya lamun dijadikeun gunung-gunung nu aya di dunya kajero eta jurang lazabat hancur luluh gunung-gunung nu aya di dunya, Gunung Karang, Gunung Santri, Gunung Uhud, gunung kabeh gunung ditenen di jurang eta leket ajur ku panas-panasna eta jurang. Jang saha eta? Jang jelema ngomong ngabohong supaya seuri manusia, ngabohong supaya jadi disengseurikeun. Masya Allah. Atawa di itu mah wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu. Nah, jang jelema-jelema nu ngurangan timbangan, ngurangan takeran, ngurangan meteran, ieu bakalna diasupkeun ka jurang nu aya di neraka. Nu lamun gunung diasupkeun ka dinya ajur jang jelema eta. Masya Allah, mentak ige wailun lahu wailun lahu intaha mentak sing hade urang ngomong ulah datang ka bohong. Fanas'alullaha min fadlih urang nyuhunkeun ka Gusti Allah tidak fadl Allah ayah fadlana minal wuqu'i supaya Gusti Allah ngaraksa ka urang sadaya tina ngalaksanakeun bohong. Naudzubillah min dzalik bima yasqutu rabbuna dina ucapan anu ngajadikeun bendu pangeran urang nyaeta min gibatin ngupat ngomongkeun batur. Mudah-mudahan urang kabehan dijaga tina ngupat. Aw namimatin mudah-mudahan urang dijaga tina ngadu domba. Aw buhtanin mudah-mudahan urang dijaga tina bohong. Aw fahsyin mudah-mudahan urang dijaga tina omongan goreng supaya urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di dunya wal akhirah lantaran Gusti Allah teh sami'un mujib maha ngarungu tur maha nyubadanan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutashabbihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah.